Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun dapang sareng sim kuring pun akang boy sapagodos tangtos ndak dida dongeng Sunda anu insyaallah raos. Ubadara ramang baraya sadayana, mugia sadayana aya dina ginanjar kawilujengan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dina wangkit ayeuna sim kuring sija midangkeun hiji jejer dongeng nyatana si Jalu tereh Cio. Sakali deui si Jalu tereh Cio bagian katilu. Yuk curang dangukeun kumaha ieu kajantenan dina bagian katilu. Yuk cuang dangukeun baraya mitra sadayana. Ayo gaskeun. Baraya sadayana cahaya layung geus sibarnya angan lembur kalen pereng manuk recet disarada ting kaleper muru kasayangna sawareh geus entrep dina dahan kai tonggeret pating tarembalan jajab beurang nu baris kaganti ku peuting dina kaayaan kitu warga kadang lembur kalen pereng lalason di imahna sewang-sewangan ngarehatkeun awak nu sapopoe digawe kakocapkeun di imahna Abah Santa kiwari si Ujang keur gulha golehe dina salu dibaturan ku si Abah anu kiwari keur nyapit udun jarum coklat di hareupeunana cai kopi dina bato teu tinggalun bubuy sampe milu marengan. Ari ambu esih geus ti heula tibra di kamarna maklum kudu hudang dina wanci janari leutik pikeun ngajieun olah kadaharan. Si Ujang bari nyanggigir panonna pelong ka Abah Santa anu kiwari nyuruput cikopi hideung dina bato. Si Ujang pok nanya ka Abah Santa, "Abah, kumaha Ujang?" "Ujang mah oyong diajar silat Abah." Abah Santa nembal baris seuri leutik. "Wen, isuk cuang diajarnya Ujang. Geus geura tibra Ujang bisi kaberangan isuk." "Asik, leureusnya Bah, nging wadulnya. Ujang teh hoyong tiasa silat Abah." "Oh, sok ayeuna mah geura tibra ka ditu." "Mohon Abah, siap Ujang bade boboh heulanya." Sok kade ulah poho kukumbah heula tuluy maca doa." "Mohon Abah." Kakocapkeun baraya hibar panon poe ti belah wetan manuk recet awor jeung kongkorong okna hayam cai ibun masih tinggar nang dina tungtung daun di imahna Abah Santa ambu esih can rapih olah kadaharan uprak dina dapur anu ngebul Abah Santa siduru bari meuleum sampe diuk dina jojodong ambu esih pok ngomong ka Abah Santa, "Abah nak, ayo naon ambu?" "Gara hudangkeun itu si Salujang." "Ya kaula ya kagok belum sampo bisi tutung." "Tunda heula eta kadinya ke ku kami de bolak-balik." Sok tunda sok dina tarang hawu." Abah Santa beri cengkat leungeunna muntang kana palang dada lumampah nepungan si Salujang nu kiwari keur ngagoler di kamar. Bret hordeng kamar dibukakeun ditempo si Salujang geus eueuh
Abah Santa halisna bari kerung nemu kabingung. Pok ngomong ngageruan si Ujang. Sujang, Sujang, ya kamana budak teh ya, aduh. Oh, di kolonggenan geningan ya. Aduh, Sujang, Kasep. Abah Santa panona red kakatuhu jeung kakenca. Sirahna semu ngelol katepas anu berasna ka dapur. Pok ngomong Abah Santa ka Ambu Esi. Ambu, ning obah budak teh. Arah piraku. Teh budak teh amananya ya. Gedingan wayah gieu geus eueuh piraku teuing abahna. Jigora teh anggeula bisik diburuan. Iyung nam teh. Ambu Esi bukakeun dapurna. Ngek sorapan to dapur anu geus rada dengdeng. Ambu Esi lempang muru kaburuan. Katembong si Ujang kerereng kenekan nurutan pamolahna hayam nu keur diadu. Jalu naker naon si laing teh. Ieu nuju mengan ambu. Jalu ayo cuang sasara peula laing rek diajak ku Abah ka wahangan. Mitra baraya sadayana. Si Abah jeung si Ujang dikreuh mapai jalan satapak adu berasna ka kebon Haji Isam. Anu beh lebakna jol ka sawah Abah Uca. Ngalorog pisan ka wahangan Cibungkul. Mitra baraya sadayana. Olo baraya. Waktosna geungan parantos neng nong nya ampun saur Mang Barnabah mohon. Mugia aya dina kamangpaatannya tur kahibur pokona Abah mohon hapunten ieu Kang Oboy teh nembe diajar dina ngamumule seni ngadongeng gitu. Nya kabaraya sadayana bantosan apresiasina ku like, komen sareng share wae nya. Mohon sakitu ginan sekap pokona ketika nonton videona nging di skip. Sakitu nu kapihatur insyaallah enjing ngalajeng deui nya dina bagian kaopat nalika si Abah jeung si Ujang teh eta keur di walungan Cibungkul ngaheurap bari ngalatih silat. Sakitu nu kapihatur mugi aya dina kamangpaatan tur dina kabarokahan. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.